Lantaro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Alam taro, nah teningali anje alam taro nah te apal anjeun. Annallaha dayaktosna Gusti Allah. Annallaha sayaktosna ka Gusti Allah. Eta yasjudu sujud lahu ka Allah. Saha man jalma atau makhluk bisa bisa mawati anu aya di langit wa man jeung makhluk fil ardi nu aya di bumi wa samsu jeung panon poe wal komaru jeng bulan, wan nujumu jeng bintang-bintang, wal jibalu jeng gunung-gunung, wasyajaru jeng tatangkalan, wadawabu jeng binatang melata wa katsirun jeung ari kalolobaan minan nasi ti manusia wa katsirun jeng kalolobaan hakko alaihi hakko kana hak hakko ngahak alaihi kaitu
kasirum minannas naon al-azabu azab. Wa man jeung sing sajalma yuhini anu ngahinakeun sawallahu Gusti Allah pama maka ari itu pamalahu maka henteu eta tetep ka itu man min mukrimin di anu ngamulyakeun innallaha sayaktosna Gusti Allah eta yaf'alu midamal Allah makana perkara yasha'u sakersa Allah sekarang ay ta'lamu tegesna naha teapal anjin man makhluk sama makhluk di sama wakian aya di langit lemah di makhluk di hati yang aya di bumi wasam suruh membahang kuah wa kemarin menggelar wali bumi serang bintang-bintang wali bumi serang burung-burung wa sejaru dan tangkalan dan tawaranku ayah do'u tegesna tunduk lahu ka Gusti Allah patuh tunduk bisa bima kalawan perkara yurodu anu dikersakeun minhu ti itu mak Pembasirun sedang ada kelelombaan dengan nasi di bulan suatu. Wahum jeng hari itu nas eta al-mu'minuna jalma-jalma iman. Biziadati kalawan biziadatin kalawan tambah-tambah alal khudu'i karena tawadu karena rendah diri fi sujudi sholati
dina sujud salat. Wasirun sakalapaan hakul nahalai kaitu. Hako mana? Awan adamu. Hako. Hako nahalai kaitu wasirun minanas awan adamu. Hum ari itu kasirun haqqo eta al kafiruna jalma-jalma kafir liannahum karna sanyana itu kafirun eta abau embungeun itu kafirun asujuda kana sujud. Al-mutawakofu anu jadi tanda alal imani karena iman. Paman sarang saja mah yang ini insyaallah. Paman jeung kajalma. Ayashqi tegesna yang syarakeun Allahu kaitu man yaskihi i kaitu man ay mus'aidin tegesna anu ngabahagiakeun. Innallaha sayyidina Gusti Allah yang aku bilang Gusti Allah makan perkara yang syar'i minal ihanati tina ngahina kenana Allah wal ikromi sareng ngamulyakeun. Ayat 18. Naha anjeun teu apal yen kagus ka Allah sarujud makhluk nu aya di langit jeung di bumi. Matahari, bulan, bentang-bentang, gunung-gunung, tatangkalan, jeung binatang melata, sato melata. Jeung loba di antara manusia anu geus ditetepkeun adab kamanehanana jeung sebagian ganti
Jeng kalolobaan di manusia nyaeta jalma-jalma mukmin tadi. Jeng kalolobaan di antara manusia anu geus ditetepkeun siksaanana azabna. Jeung sing saha jalma anu dihinakeun ku Allah. Maka moal aya hiji jalma oge anu bisa ngamulyakeunana. Anu bisa ngamulyakeun manehanana. Sayaktosna Gusti Allah midamel karena perkara sakersa mantena, sakersa mantena. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Hajj ayat 18. Kemari dijelaskan golongan-golongan jalma anu bakal diasupkeun ka surga jeung diasupkeun kana neraka. Tinu genep golongan ngan sagolongan nu bakal asup ka surga nyaeta saha kamari teh? Alladzina amanu, jalma-jalma anu iman. Na ayat 18 ide dijelaskan bahwa makhluk-makhluk nu aya di bumi jeung aya di langit sakabehna tunduk atawa patuh karena anu parantos dikersakeun ku Allah. Di alam taro annallaha yasjudu, tanyaan di dia, nah teu apal anjeun bahwa sakabeh nu aya di langit jeung di bumi sujud ka Gusti Allah. Anu dimaksud yasjudu di dieu ditafsiranku Al-Mahalli sareng Asyuyuti ayakhdhu lahu bima yuradu minhu. Tunduk patuh karena aturan, karena pangersakna Gusti Allah. Jadi karena hukum-hukum anu tos ditetepkeun ku Gusti Allah.
Atawa yasjudu di dia bisa berarti sujud dengan hamba kendiri ke Allah, ibadah ke Gusti, ngajalankeun segala nu diparentahkeun, ngajauhan segala rupi nu dilarangana, dilarang. Dari dia ayat 8 yasjudu. Artinya naon dari teh sujud. Lamun dihumbungkeun jeng makhluk Allah salianti manusia sujudnya mun dihubungkan jeng makhluk Allah salianti manusia salianti jin salianti malaikat malaikat jin jeng naon manusia mun dihubungkan jeng salianti nutilu eta berarti hati nate tunduk patuh karena kersa sareng hukum-hukum nu ditangtoskeun ku Gusti Allah. Ayeuna pernah ningali tatangkalan sujud. Lamun dihubungkeun jeung anu salianti jin malaikat oge manusia. Sabab eta sadayana terlepas tina katangtosan Gusti Allah. Kumahapikeun manusia, jin jeung malaikat. Aya deui nu nafsiran teh berarti sujudna teh kitu mah taat patuh karena hukum-hukum Gusti Allah. Taat ngalaksanakeun parentahan-parentahan Allah, ngajauhan larangan-larangan Allah. Tah dina ayat ieu ditegaskeun deui bahwa kakawasaan Allah kana kasakabeh makhluk. Makhluk nu aya di mana? Bisa mawat nu aya dina pirang-pirang langit. Fil ardi nu aya di bumi. Kita ditegaskeun deui bahwa Allah kawasa karena sakabeh makhluk rek nu aya di langit, rek nu aya di mana? Di bumi. Bahasana di dieu samawat. Samawat teh jamak. Tapi ardi mah henteu jamak. Di etangna teh hiji. Langit teh aya sabaraha hiji? Aya 7 lapis langit. Sabab antara langit kahiji jeung langit kadua henteu ngahiji aya pemisah bahasana jama. Bumi sarua 7 lapis bumi kunaon bahasana di dieu mufrad henteu jama sabab 7 lapis bumi mah narapel nempel jadi seolah-olah hiji. Siga kue lapis apa? Ya kue lapis lapis kahiji lapis kadua teh tidak ada pemisah narempel. Atak bahasana ardu jeung samawat. Ardu mufrad samawat jama. Nu aya di langit atawa aya di bumi sadayana patuh tunduk karena aturan katangtosan Gusti Allah. Nya di dia wasamsu wal komar wan nujum. Dina ayat ieu dijelaskeun contoh-contoh. Isi teu apal cek Allah teh. Naon wae nu aya di langit tah, siga matahari, bulan jeung bentang-bentang. Ningali matahari. Cik di matahari 24 jam sapoe sapeuting kena teu ka urang sinarna. Henteu. Palingnya nganepi surup panon poe nepi ka naon magrib. Di magrib ka ditu mah.
Asorot ayo teh. Geus katang tuan sudah non sunatullah katang tosan Allah bahwa matahari sinarna nyorot ka bumi henteu saterusna kabayang mun sapopoe urang di naon dicangan ku panon po panon poe marehong meureun jalma. Wasamsu ayana naon? Wal qamaru ayana bulan. Jadi henteu kaluar duanana ge tina garis edarna. Aya garis edarna eta. Jeung planet-planet nu lainna, Jupiter, Neptunus, Pluto, Mars, naon deui? Neptunus, Uranus. Hah? Anus. Hah? Ah, jeung sajabana pangbadagna teh naon cenah? Jupiter. Pangjauhna naon? Pluto. Tah tiap planet awasan Allah nya sugan aya keur muriling teh dina garis edarna tubrukan antara Pluto jeung Jupiter henteu kacarita aya tubrukan naon matahari jeung bulan tubrukan aya di langit henteu sadayana mengikuti garis edarna masing-masing. Tos kanten katangtosan Gusti Allah. Hadeuy ari jeung aturan jalma mah di bumi mobil jeung mobil tubrukan. Mobil jeung motor macium-cium gitu. Tubrukan. Sabab nu ngajalankeunana saha manusia. Ya ma Allah langsung. Ayeuna mun aya di bumi jibal sajar jeung dawab sato-sato tatangkalan dijadikeun ku saha ku Gusti Allah. Eta jadi perwakilan waya di langit asamsu komar nujum waya di bumi jibal sajar jeng dawab sadayana tunduk karena katangtosan Gusti Allah. Dina tafsir Al-Marugi oge dijelaskeun pikeun penjelasan orangnya bikin tambahan pengetahuan kunaon cenah nu disebutkeun dina ayat eta ngan matahari bulan jeung bintang-bintang nu aya di mana nu aya di langit. Secara khusus disebutkeun di dinya. Tah eta teh cenah makhluk-makhluk eta ternyata setelah diteliti loba jalma menyembah karena matahari loba menyembah jalma karena naon karena bulan loba menyembah jalma karena bintang mun baheula mah aya menyembah karena matahari teh golongan himya aya namina golongan nanti atawa nu nyembah kana bulan di Bani Kinana atawa nu nyembah kana bintang-bintang ceuta di Arab.
Aya deui anu pengikut Musa Samiri nu nyembah kana naon? Kana naon? Kana sapi, matak dirinya aya dawab. Nyembah kana gunung aya. Jadi hubunganana masih kena nyambung jeung ayat 17. Jalma teh loba tah nyembah matahari, bulan, matak dihususkeun tina makhluk anu aya di langit di bumi, penghususan karena matahari, bulan, bintang, gunung, tatangkalan jeung naon? Jeung sato tanapi hewan melata. Wa katsirun minan nasi wa katsirun haqqo alaihil azab. Kumaha cenah tina yasjudu makhluk-makhluk Allah teh wa katsirun minan nasi. Loba tah non sebagian besar ti manusia. Saha jalma-jalma mukmin kusujudna atawa kukhudu'na kutawadona nambahan katawadoanana ketika ngalaksanakeun sujud dina nalika salat. Jadi bentuk sujudna manusia salah satuna nyaeta penghambaan diri sujud ketika ngalaksanakeun salat. Bahwa dicaritakeun dina hadis pang deket-deket na hiji jam hiji jalma jeung Allah ketika sholat nyaeta ketika si jalma eta ngalaksanakeun sujud. Malan dina sujud termasuk salah sahiji ruknun tawilun dina sholat. Rukun yang sunat anu dianjurkeun dilaksanakeunna teh lila lamun keur salat sorangan. Lan tasbihna ge bisa nepi ka sabaraha kali? 11 termasuk ruknun tawilun. Matak dianjurkeun disunatkeun ketika sujud mah komo deui sujud terakhir kudu rada lila itu sujudna. Itu manilila khusus sujudna pas di tiang teker kerek. Malamun ke berjamaah orang jadi imam kadek kudu bijak. Mundaik tanya heula makmumna. Tanya heula makmum. Kuma upami sujud ayeuna salat ayeuna mah urang 11 kali we subhana rabbiyal a'la wa bihamdihna. Rarepeh ta berarti rarepeh mah rembungeun eta teh. Cukup. Naon teh? Adnal kamal pangrendah-rendahna kasampur naan sabaraha kali? Tilu guruntul we tilu kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Jadi ketika orang-orang mukmin sujud di dalam sholat, maka dengan banyak sujud tersebut akan menambah ketawaduannya, ketundukannya, kepatuhannya ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya urang teh kudu loba naon? Kudu loba sujud. Katingali nu loba sujud mah min asari sujudna teh katingali. Naon? Tapak umar di tapak sujud tina tapak sujudna naha tarang hideung sasangaleun tarangna aya tarang sasangaleun tiga bujur tenyom deuk kudu kitu oge. Nah eta mah kulitna nu sensitif anu bujur hello tarangna hideung mah
kulitna sensitif teu kaop naon. Kadadetkeun iya jadi hideung, jadi mehong. Can katingali santri nu tarangna hideung. Tahan tarangna hideung mah berarti eta teh sok naon. Sok sujud. Tapi teu sakabeh nu sok sujud tarangna hideung. Kumaha kulit we anger. Sama sensitif. Aya nu kulitna hideung mah moal katingali hideung. Lain gitu, tapi asar sujud, tapak sujud anu dilaksanakeun ku hiji jalma merap kana kahirupan sapopoena, tah nu kitu nu disebut tapak sujud. Lain mehong dina tarang lain. Sok ayanya nu tarangna mehong mani agul dibuka-bukakeun. Lain gitu. Buat yang tidak gore, teman. Jadi mehong. Di asar sujud, salah satunya adalah menambah ketawaduan. Handap diri. Loba sujud masanajan loba harta, loba duit, loba klibuk, loba lebokin, ngalayah di tengah imah. Tapi henteu jadi kesombongan pikeun dirina, malah menambah ketawaduannya karena dia banyak melaksanakan sujud dina nalika naon salat isok rada jalma maku harta mah beki tangga sok lobanya di urang masalna mah miskin fakir teu boga nanaeun dikersakeun ku Allah boga harta saeutik. Moga harta saeutik kabeuli mobil, kabeuli kapal. Hajieun imah nu gede. Pamajikan nambahan. Nambahan solehna maksudna. Papanggih jeung jalma sugan hayang nanyan. Tangga we. Eta hawa dunia eta teh. Masalna tungkul gari panggih ayeuna mah blak cangkengna geuna irung teu kagu. Tingna ceuli kitu. Pangaruh harta eta. Sabab loba ninggalkeun sujud ka Gusti Allah. Wa katsirun haqqo 'alaihil adzab. Jeung loba deui ti manusia teh anu ku Allah ditetepkeun bakal meunang azab. Saha al-kafirun. Berarti dijelaskeun di dia aya al-mu'minun aya al-kafirun. Saha al-mu'minun biziadati alal wudu pi sujudi salat musok sujud jeung nambah katawaduanana kapatuhanana ka Gusti Allah. Saha nu ku Allah geus ditetepkeun bakal meunang azab al-kafirun. Naon sababna maranehanana abau arembungeun, membangkang, menolak untuk bersujud ka Gusti Allah. Naon sababna nolak? Dicap sebagai jalma anu naon? Anu bakal meunang ditetepkeun azab. Sabab sujud teh al-mutawaqqaf 'alal iman. Salah satu tanda bahwa jalma iman adalah mereka suka melaksanakan sujud. Jadi nu teu iman meunang adab tadi dia mukminun mukmin jalma mukmin nambah kapatuhanana dina nalika salat. Berarti secara tidak langsung ditentukeun dihakeun ku Allah pikeun narima kanikmatan moal meunang siksaan. Wa may yuhinillahu fama lahu min mukrimin. Lamun Allah tos ngersakeun nyangsarakeun hiji jalma, ngahinakeun hiji jalma,
famalahu min mukrimin. Tidak ada seorang pun yang akan bisa memuliakannya. Mun Allah geus nakdirkeun hina sia di alam dunia, rek jalma nu kumaha wae, reh makhluk nu kumaha wae, moal aya bisa nu nolak kana katangtosan Gusti. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Tidak akan ada yang bisa menolak terhadap kepastian Allah. Sing yakin wae kau. Mun Allah sudah menakdirkan kudu bagja, kudu mulia ka hiji jalma, sanajan ceuk urang eta jalma hina, moal aya nu bisa ngahalangan karena takdir Gusti Allah bahwa jalma eta termasuk jalma mulia. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, sayaktosna Gusti Allah midamel sakersa anjeunna. Rek ngahinakeun hiji jalma, rek ngamulyakeun hiji makhluk, rek nyilakakeun, rek ngabahagiakeun hiji makhluk, eta tos janten katangtosan Gusti Allah. Minal ihanah wal ikram. Aya nu dimulyakeun, aya anu dihina. Dihinakeun. Aya nu dicilakakeun, aya nu dibagjakeun. Sadayana eta tos aya dina yasa'u kersana Gusti, Gusti Allah. Namun orang geus yakin, tauhidna geus kuat, bahwa segala sesuatu yang ditentukan adalah kersaning Gusti Allah, mualoba ngarasulah irup, mualoba komplain, mualoba ngeluh ka Gusti, ka Gusti Allah. Sabab da geus kudu kitu na meureun ti cek Allah. Ya. Rian, aya Bang Rian. Idinya mah kudu masan tren di Riyadul Ulum. Bari kuliah heung jadi keamanan di Riyadul Ulum. Cek Allah teh kitu dituliskeun teh bae. Praklet. Da moal bisa ngelak, moal bisa naon, no? Da geus kudu kitu. Tinggal jalani ku urang sesuai dengan ketentuan ataupun sesuai dengan hukum-hukum Allah, taat kana perintahan Allah, ngajauhan laranganna, jalankeun sesuai apa yang diperankan, diberi non, nu diberi peran ku Allah. Urang teh diberi peran ku Allah. Cik ayeuna posisi urang, peran urang sebagai naon ayeuna? Sebagai santri. Nah, ayeuna urang keur jadi santri. Eta teh tos kersaning Gusti. Kumaha carana supaya urang ngajalankeun peran santri ieu sesuai jeung anu dipikarido ku saha Gusti Allah. Tangke teh geus kaluar di pasantren teh. Boga jalan masing-masing. Aya nu jadi naon? Kiai aya, aya jadi ustad aya, nu jadi tukang dagang aya, nu jadi tukang cilok aya. Nu jadi tukang naon di? Baso aya. Nu jadi naon di? Nu jadi pajabat aya. Mana engke dipilih nupang alus-alusna merankeun kersa non anu parantos dikersakeun ku Allah. Jadi teu bisa ngecap ayeuna ah si eta duh bener si eta geus kaluar di pasantren teh jadi pajabat tantangtu buat teh manehna mah korupsi gitu pajabat. Hadzani wasmani wallahu alam.
bisawab. Robbana anfa'na Bye.